Sing menang hidayah, mual menang, lam urang tengah leng.
Gusti Allah. Jika ini ajret-ajretan ningali kapal hayang sudah turun. Cerdik kapal turun. Tadi ajret-ajretan kita diusahkan sapi. Hayang kapal turun. Tempat kira-kira kapal turun mal. Oh, kesana ke ayat lapangan kapal, ayat landasan kapal. Tapi lamun ini cicing di Pangandaran di tempat landasan kapal terkena gogorokan. 5 kali kapal tanor ini ku hidayah desa lawan orang gogorokan ayat mana hidayah cicing gede imaknya mual benda sumping kamera tempat-tempat lungsur na hidayah di Gusti kerkura menon tempat mati di mana kita non tempat lungsur na hidayah di Gusti bahkan disebut taman surga pula ida marar pembirian yang jalla farta'u kila ya Rasulullah wa ma'ayatul jannah kala kala pepetik sahur Nabi di mana aranjin ngarebat kala taman-taman surga dia cicin ngiluk bisa ngariun dininya sahur sahabat ya Rasul naon taman-taman surga kan sahur Nabi hala pepetik tempat-tempat di mana di tempat di agungkan dengan Gusti Allah tempat-tempat dikir disebut taman-taman surga. Kurang bersyukur ia tempat yang diraudoh sahabat taman-taman surga di maghrib tapi kaya orang masih taman surga alhamdulillah dari dikir dengan kalimat thayyibah kalimat la ilaha illallah. Ketika jauhan datang tadi dan menang hidayah di gerobak Allah kadang-kadang kurang lima kabur dan terenor hidayah di Gusti Allah siun kumarakib siun kumarakib padahal kesinawan ngagungkan dengan Gusti Allah dikir kalimat la ilaha illallah tak sok kaya kene gamal nuka ganggu kusura naon dikir dina keterangan Abah Madohkeun adzikru nurun lil mukminin wa narun lisyayatin dikir teh ngajadikeun cahaya keur jalma mukmin ngajadikeun seuleuh keur pirang-pirang naon setan mun aya keneh geuheul kana dikir panas dikir setan dina dina kaduruk berarti can islah dirina ka Gusti Allah. Ya keturang menawar setelah dikirinya alhamdulillah kongga segera senar tak berdikir tak kurang hadir ya naon yahdi menang petunjuk di Gusti nubak kalau menang petunjuk kalau hanya makana orang-orang yang sudah bisa kembali ke Gusti ah orang akan bisa kembali sorangan maka urang nuturkeun guru nu geus bisa balik ka Gusti Allah. Da urang sing tetar jelajah hayang bahagia, hese mun teu bisa nuturkeun jeung jalma nu bahagia. Wallahi ma aflaha man aflaha illa bi sohbati man aflaha. Demi Allah, moal bagja manusia iwati hayang bagja kudu babarengan jeung jalma nu geus urang kabagjaan di Gusti. Pangarsa guru agung kabar bagja teu aya kaping teu aya kasus. Roman teh sarua. Teu urang mah can bisa. Urang mah bisa kene katebak ku batur meuleuh. Mun keur susah manyun. Lamun keur bunga seuri. Jadi katebak. Ada apa mah duka keur susah duka bakal kitu we. Jadi teu aya kabingung. Atap geus disebut naon di sini senang di sana alhamdulillah. Tah urang mah can bisa kakara bisa nutupkeun di
kajar manusia ubin ka Gusti mawasolat manwasolat illa bisuhbat iman wasolat mual bisa sampai ke Allah iwati babarengan jeung jami utos sampai ke Gusti. Nah kekurangan manwasolat teh pangsa saha taraos batur makal saha bebas batur mah tong sirik kabatur ngan kekurangan euy kokor sabareng kula teh surya lengan manwasolat saha pangsa guru agung guru urang sadaya tak ulang mah nutunkeun jami nutos tiasa kita diajar urang ngapali ka Gusti keterangan bahasa panggaukeun alina batu ikhrajul qalbi minal dulumati subhat ari balik ari ida tebalik na hate ngaluarkeun hate tina poekna perkara anu subhat hatina tina kaonian gambar-gambar dunya. Jadi gambar dunya teh ngajadikeun hahalang hubungan kurang sareng Gusti Allah. Nah sebelah lam gambar dunya geus tapi karena kalbu gambar dunya geus tapi karena lain temenang menghar kan ya jadar perikot ekonomi sekian lah mama sama yang tuan mun bisa mah jadi terus si menghar ayam hitam pun ahlak nak sing sae kalakuan sing sae ya aku dina ka ayah dunya pun bisa mah bisa nengungkeun ka saya. Lain teu meunang beur pe cing beungat ngan dunya tong asup ka naon? Hate cukup di luar. Gelang dina leungeun, kokorong dina eueung, gege dina suku, suang dina cilik. Ulahna gelang dina hate tapi geus asa cakep dina hate asup. Rokol meunang jang nyebatkeun ismudat jenengan Gusti Allah. Katak al-qalbu arsullah qalbu teh tempat bersemayam jenengan Gusti Allah. Maka ketika urang kalimat la ilaha illallah asupkeun keagungan Allah dina hate kaluarkeun keagungan makhluk dina hate nu agung ngadungkul Gusti Allah. Ya, tadi dia mah ngomong ningan. Jadi ngaran pak menghar teh nugeus teu butuh ku salianti Gusti Allah. Ku Allah kul butuhna ulah ngarere ka salianti Allah. Hate nanaon salila na sing boga rasa nempo ka Gusti Allah. Da sing teu nempo keyakin Allah mah nempo ka urang sadaya. Al-inaba arju ila dhukrah ila dzikri. Ya inabah teh nya eta hujur ya kufla kembali na ngaluarkeun kotak menuju kana eling ka Gusti Allah. Nah urang hayang diajar eling teh hese urang mana loba kene pohokna di mana naon elingna ka Allah teh sadaya gaulana keur diajar kadang-kadang poho ka Allah kadang-kadang terus ketika poho udah deui kitu jeung kitu jatuh bangun urang mah hayang jadi jamaah geus selalu ngaji Gusti sohnya maka eling ka Allah tidak terhalang dengan ruang dan waktu keur urang mah aya ibadah langgeng disebut naon di ieu ibadah teu terbatas ruang dan waktu di mana wae keur kumaha wae iraha wae dikir eta mah tong leungit hatina hatena ngait nanti eling ka Gusti tong hariwang ku rezeki dari rezeki bae geus diatur ku Gusti lain diajar ku ikut temenang beunghar mek sing beunghar da dina salat teh aya eta rezeki ka Allah nya kali manaon warzukni ina diuk ada donau sujud robikiri warhamni wajurni warfa'ni warzukni warbini wa'afini
warfu'anni warzukni muga Gusti mapari rezeki ka mun cek santri dina ilmu mantep disebut kuliun warzukni lain rezeki kula tuna naon bae perkara sebut mekaya urang eta naon rezeki rezeki teh bebas cek mun teu boga boyas warzukni usna naon bebas cek nu hayang boga mobil warzukni usna naon hayang cek hayang boga majikan dua warzukni naon hayang boga majikan bebas warzukni kuliun cek ilmu mati hatina teu dihalangan penghar da dina sodaqoh naon kalimat warzukni sok sing lomba ngarep bisa sodaqoh bisa umroh bisa nyantuni yatim piatu ngan rezeki dunia dan gambar-gambar dunia cukup dina badan tong asup kana qalbu da qalbu mah jang nyimpen jenengan Gusti Allah. Allah bakal menduk mutusi hati manusia pinu ku gambar-gambar dunia urang mah keur salat nya rubrek Allahu Akbar anu akbrai sabar ka kusuh disebut tadi urang mah salat urang sawah ka bawah kebon ka bawah mobil ka bawah tamatak diajarna tori potek jang malalempeng hati supaya bisa eling ka Gusti tanpa belajar tori pun semua bisa bahkan mustahil bahkan lamun jalma hayang diajar maklipat keur diajar tori pun mustahil jika jalma lumpuh hayang lupa oh jalma lumpuh hayang lupa bisa moal moal kedegeng langsung hayang orang hayang maklipat orang hayang usul tanpa belajar tori pun mustahil ayat paribasa mustahil tapi ketika belut buat orang yang jangan lagi anjing dikecapkan yang wahana bakat ibu mustahil nak hayang diajar usul wayang diajar perut karena jadi dah kitab kitab bisa tadi aji ayat Al-Hikam ayat Irsadul Ibar ayat Nasihud Dinia semua tentang perikol tentang itu kurang ajaran hukum kitab hanya kitab. Jadi diajar kita minta pun kerja kori koma tidak bertanya tanya lupa tapi rumpuh kese amor dihala katakan sebatas show berdebat sebatas pidato sebatas meriung tanpa peningkatan amalia supaya usul ke Gusti Allah maka diajar kori kote sane sunat tapi wajib lain sunat tapi pardo diajar kori kote maka lamun gigi lembur minuh ke orang teriko yakin masjid bakal hanyutin ya so lalu di lemur ayat 20 orang masjid teriko dah hanyutin masjid mau kosong-kosong bila lalu di lemur ayat 2an ketawa negara tapi 2an hukum dan menduga masjid teriko yakin karena sholat karena dikir bakal ayat kesel mengatakan ibadah kan Gusti Allah mudah-mudahan kan kurang seterokok tapi lingkungan urang tatang urang wargi-wargi urang urang-urang cing biasa diajar sepatus urang berkoikok dengan tujuan membersihkan hati untuk sampai kepada Allah mudah-mudahan kemarinan istiqomah.